sabener mah hayang nempo nari budak teh kararieu tadi sakola nu sabenerna mah urang kita euy Ke. Ini ke. Kenaon? hah Kenaon? bahan manuk Bukan manuk. sore kenapa Nah ini sukan orang mau bisa gawe ke euy. mau gawe Hah? arek ka mana Arek nyaman, hah arek saman. arek samen Hah? nah ada pe gablek nu budak sekolah Boga incu. astagfirullah atuh dan nu sakola lagi incu lain abah mah kudu jadi riweuh abah mah Hor, itu tempat incu urang maran kudu disamenkeun ka Kapan ke. aya ilungna meureun mah kudu jeung abahna ongkoh abah mah gunyan ganyan hayang kanu saman segala rupa ngilu nari. Lain isukan teh bener orang mah lain sekali rek beja ke maneh. Rek Isukan mah gawe nya. Heeh. Arek nginjem duit. Minjem saben. duit. Keboro ku minjem duit. Abah teh urang geus pake balanya lamun tadi mah isuk ka dieuna. Atuh tulungan we kakek 200 teh 200 anan atuh 200. Weuh, mah eueuh saperak-perak acan tadi lamun isuk-isuk mah abah ka dieu atuh rek niat kitu mah. Geus beurang kieu datang ka dieu geus beak pake balanya. Si kakek mah euy. Tulungan atuh ke euy. Masih tulungan Lain ulah teu pokona mah karunya isukan teh meureun arek samen budak nya teh karunya urang mah ke euy. Bang incu abah teh atuh namun ka beda-beda teuing Atuh da incu ke tanggung jawab abah meureun maneh teh kakek banget maneh maka incu teh urang mah kitu. incu paduli teh rek saman syukur teh kajeun urang mah kitu ka incu. Astagfirullahaladzim, ya mah teu perhatian pisan kan jadi incu teh. Kudu perhatian atuh sia teh nyari ka incu teh kakek banget teuing sama. Kan bada Kitu. indungna. Memang eta gaya irungna pada akhirna teh bener hayang ningalikeun incu ke belakang-belakang gitu teh meureun sia teh incu teh. Kakek sia teh maneh banget teh perhatian pisan maneh mah ka incu teh. Aku diperhatikeun kan bae antep lah incu-incu urang-urang kan bae antep. Banget pisan sih. Eueuh abah duit mah wayahna we urang mah. Ulah henteu kakek urang tulungan isukan urang arek ka dieu deui. Bisik abah kurang percaya mata hayo keukeuh ge abah teu percaya tah urut mon de balanya tadi tah sabarahaeun 3.500.000 tah balanya tadi mun isuk mah atuh tadi ka dieuna geus beurang kieu joal ka dieu eta bona bisi teu percaya meni keukeuh we hayo eueuh teh geus beang teh tah 3.300.000 tingkaninganan. Teu nyempilkeun pisan kakek. Ya Allah meni keukeuh tara nyempil duit urang mah. Ya ampun aing kumaha atuh urang kakek. Wayahna lain teh karunya ka abah na kudu kumaha meni keukeuh aku ditamongkeun mah ieu na kana percayaeun abah sok model keukeuh we hayo. Lamun isukan urang isuk ka dia. Non, Lamun isuk ka dia arek isuk-isuk gitu. lamun Isukan sebenarnya isuk-isuk ka dia. nah lamun pageto ka dieu na aya. Astagfirullahaladzim ke pageto. Aing mutuhna ge isukan ja teh kakek. Aing kudu kumaha tuh. Bukan cairna ge pageto lamun pageto ka dieu aya. Hegae pageto mah rek sabaraha oge. Aing si kakek teh bener di ngabutuhan. Bamanya ade aku jadi ngarungsing gitu ah. Aing ngarungsing kakek. Tibang Tulungannya ulah henteu, pokona ulah henteu urang mah aduh. tibang rek eta ge ngawi eta keun nyamankeun incu mun jadi ngarungsing abah mah aneh teh pas budak. Sama ka itu teh mah perhatian pisan. Aduh aing kudu kumaha nyangan duit urang Neangan kakek. saja ada wayahna we abah lamun tadi mah isuk atuh rek aya kitu mah kakek mah gawe urang geus beurang kieu kakara bebeja aneh atuh ka harti jeung abah mah mah. Anjing. Kumaha tuh nyangan duit urang. Guys, kakek tadi bare mah banget pisan pelit pisan sama ingat sunangan kakek 200 batu 100.000 mah keur incu aing teu boga pisan kakek. Aduh, mangga aing lengoh rek bantu kakek. Aduh. Abah mah lieur incu nu rek samana abah nu riweuhna nu lieurna abah model teuing teu bang incu abah. Abah mah nu sabenerna mah hayang nempo nari budak teh kararieu tadi sakola nu sabenerna mah. Urang nu kitu mah tara abah mun lagu dangdut urang pasti naik ka panggung. Di bang kararieu barudak geus nempo nu kitu abah mah baru bari hayang ngabaso geus kanyaho kabayangkeun ku urang oge ah. Isu kadeuna teh perlu meluas kuwari model Lamun isukan teh mere kasbon sia aing moal gawe saumur hirup jeung sia moal aing moal kakek mantok daripada mantok geus mantok. naon teh abah teh make bahasa make saumur hirup moal gawe-gawe deui alah abah ngadukur ngomong hungkul sukan ge bateung ngoronyoh deui geus saman mah pasti we ka dieu butuh pagawean deui sabaraha teuing lah abah rek kitu rek kieu ge kumaha abah we gawe dah hese dibenerkeunna abah mah